Benar, di lemah diciptakan tina tanah? Benar, tong. Cekat terangan oge gitu, cenah. Oh, berarti otong yang waktu bata teh masih ayah ikatan persaudaraan. Ih, lain gitu, otong. Kira si Abah nya sampai ke longsor. Otong tong kitu ka kolot teh. Otong mah lamun ningali sirah si Abah teh asa hayang nulisan. Nulisan naon, Otong? Dijual lahan kosong. Sakit tahan nu gering si Abah kunaon si Abah ditonjokan naha ditonjokan padahal dagang salak di jerobes ku tega-tega teuing jelema mah nu dagang salak di jerobes ditonjokan ku padahal dagang salakna diringkit jeung tangkal-tangkalna. Mick Jagger, Mak. Mick Jagger. Hai Abah, Maggie Jet. Abah mau beki kolotnya beki ngaco, ah. Mick Jagger, Mak. Maggie Jet, Abah. Aya naon, Abah, Mak? Mick Jagger, Maggie Jet. Rek laguna naon ge? Kotong, Mak. Dijogedan. Yeh, Tong. Lain masalah lagu, Nak. Otong ge apa, meren? Eta geningan nu paranti nyangu. Oh, eta mah tuh. Magic Jer. Kunaon mending ulang-ulang kitu si Ganda Sararabdi? Biasa, jangan boga masalahnya. Masalah naon cik ceritakeun ka abi? Biasa, kabogo papangnya selingkuh deui. Ari eceh siga panji petualang wae pecinta binatang. Lain aku naon kitu? Geus apal kabogo buaya, aben wae dikukut. Alhamdulillah, ayah bini buah. Mak, otong nanya. Nanya naon, Tong. Namun tengah poe, keluar cimata, batal tuh, Mak. Ngente atuh, Otong. Emang keluar cipanon ku naon gitu? Ngente, padah tadi, ngadahar baso, pada teing, cerambai. Astagfirullahaladzim. Mama Unggal ningali berita
Mes-mes rebutan sembako. Mes-mes aya nu teu kabagian sembako. Heeh nya mak. Mak mau kasih solusina teu? Ari cek emak mah nyatong ye pamarentah teh sinanyain akun YouTube. Nah kumaha kitu? Heeh, engke rahayatna sina nonton jeung subscribe. Pan kita aya penghasilan tah di YouTube unggal bulana. Heeh nya mak bener oge. Kita penghasilan nanti dibelikan kanu sembako, terus dibagikan ke rakyat. Benar gitu, tong jenius. Tong, cing benar mana yang ngapakan teh? Ngapalkan ngapalkan teuing. Eh, ya era. Tuh tinggal di babaturan Otong, nilai merenang 8. Otong kan menang 5, gerak. Tong nyeruakan Otong babaturan Otong. Lah Otongnya tara nyeruakan Abah, yang babaturan Abah. Nah kumaha gitu? Tuh tinggal di babaturan Abah bang struk, aya Abah iraha. Action. Ayah naon abah mak, Mick Jagger, Maggie Jet, nek lagu naon ge, potong mah, jogedan. Ya, yeah, lain masalah lagu naon na, tapi eta gending otong ge apal, anu paranti nyangu. Oh, Maggie Jet. Maggie Jet, bener. Maggie Jet, ayo luas. Oh, pada wae tadi Otong ada harbas. Berang. Tengah mah penting. Berang-berang we.